Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'ala dini kullihi walau karihal musyrikun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dah. Alhamdulillah kalayan kurnia Allah hidayah inayah anjeunna perlindungan pangaping pangjaring anjeunna terutama hidayah inayah anjeunna mudah-mudahan urang sadaya tiasa bersyukur ngagunakeun sugeri titipan anjeunna luyu sareng amanat anjeunna oge amanat Rasul anjeunna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah sanaos cuaca kirang bersahabat namun alhamdulillah bapak-bapak tiasa hadir indah dan ieu urang ngalajengkeun anca garapan serat Anisa 84 minangka bagian terakhir. Alhamdulillah wong ieu disarangan ku Ustaz Muayyanuddin kang ngajaran maos tafsirna oke terjemahna ke boleh aya anu perlu di garis bawahi kusim kuring di garis bawahi sekaligus dina bahasa Sunda janten formal bahasa Indonesia ku pemuda ke perlu di penjelasan di tambihan reg-regan ku bahasa Sunda insyaallah. Halaman 25 genep 3 paragraf ka 2 tilu handap ka tilu tiluhur. Halaman 25 genep 3 paragraf ka tilu tiluhur ka 2 ti handap. Sateacana kamari ngabahas ngeunaan arad anu kajantenkeun sikap jami robah lantaran aya kacintaan kana harta benda berarti arad kacintaan kana harta benda eta ageung kemungkinan ada nepi sering ngaganggu emutan oge pilihan oge jeujehan gitu kalebet nalika lepang sareng anu ngucapkeun salam sakadah nama mempertimbangkan patabayan ya tapi lantaran dorongan ayana kebutuhan ayana semangat bikin ngabantuan harta orang lain eta di peristiwa-peristiwa anu jangan kasang tukangna eta ngarobah jeujehan ngarobah pilihan eta marina patabayanu teh sapertos kitu aya tantangan kanggo urang sadaya manusia nyata gogoda kadunyaan gogoda harta kajantenan anu katingal ku urang sadaya ayeuna ulama sohor mubalik terkenal tapi dipanggil ku KPK lantaran naon diantarisna lantaran urusan keuntungan, urusan arad ya, urusan harta. Dipina kapaham atanapi ka cangkem sadayana justru Indonesia oge negara urang sadaya robihna ti awal teh lantaran naon tuntutan ekonomi, tuntutan kebutuh harta jantan ngaganggu sikap-sikap anu kawitna cita-cita ideologis contohnya pendidikan ku ayana industrialisasi pendidikan istilahna pada zaman pendidikan jantan sesuatu yang mesti menguntungkan gitu kan. Jika kada aya
badan hukum terutama universitas sareng sajabina nanu katingal urang sadaya nya seueur hal-hal anu kirang marenah kirang tepat itu dina pamaksadan merubah cita-cita anak kawitna pendidikan teh pikeun ngawangun karakter tapi ayeuna kan sapertos kadang-kadang jual beli da sapertos kitu tah ieu ge jantan bahasan teh eta katingana sering kurang sadaya karaos Syekh Asarawi menekankan hal eta panjang lebar rupina dina kondisi yang sama dina budaya yang sama dina situasi yang sama pengaruh arot pengaruh ekonomi pengaruh kebendaan mempengaruhi segala hal kelebas keistiqomahan kemudian kebersihan pikiran kecermatan memilih tindakan saya tadi jantan contoh kemarin aku orang sadaya di aus di kalangan para sahabat oke gitu kan pelanggaran karena tetekon nu sakadana ulah dilanggar di antarisna menghormati syahadat orang lain dilanggarna lantaran aya tabtabu ardhan hayat di dunia gitu tuntutan dunia yang mengaburkan kejernihan berpikir kata minangka bubuka supaya nyambung sareng bahasan mangga urang lajengkeun harhatoskeun serat An-Nisa 84 bagian menjelang terakhir ka Ustaz Muhyidin mangga diaos langsung karena bahasan tiasa dan ke ayatnya tiasa diwangsulan dibahas mangga diaturan. Bismillahirrahmanirrahim. Walidzalika oleh karena itu yufajiul haqqun nafsal basariyah. Allah Subhanahu wa taala menyergap jiwa kemanusiaan. Maksudnya di sini Allah Subhanahu wa taala itu menangkap kalau misalnya manusia itu ada potensi untuk sampai ke sana, yaitu tahfu yang sangat menginginkan atau sangat berhasrat ilal magonim kepada harta wa yukasifuha, kemudian Allah Subhanahu wa taala itu mengungkapkannya amama sohibiha, di depan pemiliknya. Fayati, maka datanglah bil hukmi dengan hukum alladzi yang yudharul khawatiru, yang sangat jelas itu kekhawatirannya, alati yang tajulu melintas fi nafsi pada diri manusia saata ketika sima'il hukmi mendengar hukum tersebut. Wa indama, dan ketika aroda subhanahu, Allah Subhanahu wa taala memiliki tujuan an yuharrima dukhulal musyrikin al baital haram, ketika mengharamkan masuknya orang-orang musyrik ke Baitul Haram atau ke Mekah. Wa subhanahu, dan Allah Subhanahu wa taala itu ya'lamu mengetahui khofaya nufusi, apa yang tersembunyi di dalam hati manusia. Li'anal musyrikina, karena sesungguhnya orang-orang musyrik, hina ketika yadkhulunal baita, yadkhulunal baital haram, ketika memasuki Mekah atau Baitul Haram itu, bitijaratihim, dengan barang dagangan mereka, wa amwalihim, dan dengan harta-harta mereka. Innama, sesungguhnya mereka itu yadkhulunal Makkah, masuk ke Mekah itu min ajli musimin, pada waktu atau pada musim iktisodi, yaitu jual beli. Yabi'una fihil badoi'u, mereka menjual padanya itu barang-barang dagangan mereka. Alati, yang isuna, mereka itu hidup darinya, min roiha, dari mengembangkannya, waribhiha, dan juga mengambil labanya, tiwalal ami, sepanjang tahun. Jadi orang-orang musyrik itu mereka bisa hidup itu dari laba atau dari mengembangkan usaha mereka di
Mekah pada saat musim haji, dan itu bisa menghidupi mereka selama 1 tahun. Nah, wasa'ata, dan ketika yuhrimu subhanahu, Allah subhanahu wa ta'ala mengharamkan dukhulal musyrikina ilal baitil haram, orang-orang musyrik masuk ke Mekah atau ke Baitul Haram, ya'lamu, mengetahui, anna ahlal haram, bahwa sesungguhnya para penduduk Mekah sa'ata yasma'una hadal hukma, ketika mendengar hukum ini, satadakaruna, mereka itu langsung mengingat makasibihim, bisnis mereka, minat tijarah, dari berdagang itu. Faqala, maka Allah subhanahu wa ta'ala berfirman, innamal musyrikuna najasun, sesungguhnya orang-orang musyrik itu najis. Fala yaqrabul masjidal haram, maka janganlah mendekati masjidil haram, ba'da amihim hada, setelah tahun ini, maksudnya adalah tahun Futuh Mekah. Nah, wa qabla an yaqulu ahlul harami fi anfusihim, dan ketika orang-orang Mekah ini berkata di dalam hati mereka, wa kaifa na'isun wa nusarifu badu'iuna, mereka itu berkata dalam diri mereka itu, bagaimana kita bisa hidup dan bisa mengembangkan usaha kita atau barang-barang kita, atau mengembangkan bisnis kita. Ya tabi'u, maka Allah subhanahu wa ta'ala itu melanjutkan ayatnya, melanjutkan firman-Nya, wa in khiftum ailatan fasaufa yugnikumullahu min fadlih, dan jika kamu takut dalam kefafaan atau dalam kemiskinan, fasaufa yugnikumullah, maka Allah subhanahu wa ta'ala akan mengkayakan min fadlihi, dari keutamaannya. Wabidalika, oleh karena itu, yukasiful haqqu, maka Allah subhanahu wa ta'ala mengungkap amaman nufusi, di depan jiwa manusia, khawatiruhal dafinah, yang khawatir itu terkubur. Fahuwal al-alim, maka Allah subhanahu wa ta'ala itu yang maha mengetahui, bi annal hukma, karena sesungguhnya hukum, sa'ata, yang ketika, yanzilu, turun, maladi, apa-apa yang, sayahdusu fi adhanil sami'hi, akan terjadi pada pikiran atau misalnya pada imajinasi yang mendengarnya. Fahuwa khaliquhum, maka sesungguhnya Allah itu, dia itu adalah yang menciptakan mereka. Walidalika, oleh karena itu, fala ahadalahu, maka janganlah seseorang baginya itu, mimba didalika, setelah hal tersebut, ta'likun, itu ketergantungan. Wa qaulul haq, dan firman Allah subhanahu wa ta'ala, tamtaguna aradul hayatid dunya, mereka itu mengharap kehidupan dunia, yang tabiqu, ini itu sesuai, fi kulli asrin wa fi kulli zamanin, pada setiap waktu, pada setiap masa, dan juga pada setiap zaman. Wa yaqulul haqu, dan Allah subhanahu wa ta'ala berfirman, ba'da dzalika, setelah hal itu, fa indallahi maghanimu katsiratun, maka di sisi Allah ada harta yang banyak. Subhanahu, karena sesungguhnya Allah itu ar-razzaqul wahhab, yang memberi rezeki dan juga yang memberi kurnia. Walidalika, oleh karena itu Allah subhanahu wa ta'ala berfirman, ana uhibu an yuzinan nasa, saya suka untuk ayuzinan nasa, untuk menghiasi manusia, amakinahum, rumah-rumah mereka, wa masakinahum, dan tempat-tempat mereka, bilauhati faniyati al-maktubah, itu dengan tulisan yang imajinatif yang sudah tertulis alaiha padanya. Wa in khiftum ailatan fasaufa yugnikumullahu min fadlih, dan jika kamu takut kefafaan atau kemiskinan, maka Allah subhanahu wa ta'ala akan mengkayakanmu dari keutamaannya. Wa kadzalika qaulul hakim, maka Allah subhanahu wa ta'ala berfirman, tabtaguna aradul hayatid dunya fa indallahi maghanimu katsiratun, dan mengharapkan balasan dunia,
maka di sisi Allah ada harta yang banyak. Kadang-kadang nalika nguping hukum aya kekhawatiran dasarna naon anu tadi teh ya kepentingan kaduniaan digambarkeun ku Syekh Asarawi nalika tahun ke-8 Hijriah Makkah ditaklukkan, maka semenjak tahun itu diharamkan orang musyrik masuk tanah haram. Surat At-Taubah 28. Innamal musyrikuna najasun. Hanya saja kaum musyrikin itu najis. Fala taqrabul masjidal haram. Janganlah mereka mendekati Masjidil Haram ba'da amihim hadza, setelah tahun ini. Ti putuh Makkah orang musyrik tidak boleh lagi beribadah dan masuk ke tanah haram. Pada sebelumnya Makkah diramaikan setiap musim dengan ibadah haji orang-orang musyrik dari semua pelosok tanah haram. Mereka datang tentu saja membawa dagangan, membawa harta, membawa sumber kehidupan. Kenapa di Makkah tidak ada apa-apa? Tidak ada pohon-pohon, tidak ada kebun-kebun. Maka semua kebutuhan didatangkan dari luar. Maka kesempatan ibadah haji itu terjadilah perdagangan besar di kota Makkah antara orang-orang Jazirah Arab bertukar barang sekaligus menyediakan kebutuhan orang-orang yang beribadah haji. Pada hakikatnya mereka dimakmurkan untuk karena itu. Maka ketika datang perintah dalam surat At-Taubah tadi bahwa setelah tahun ini tidak ada lagi orang musyrik boleh masuk Makkah, melahirkan kekhawatiran. Kumaha? Bagaimana? Kenapa? Mereka dimakmurkan oleh ibadah haji dan datangnya orang dari seluruh pelosok Arab beribadah dalam ibadah yang macam-macam beragam sesuai kemusyrikan mereka, Tuhan mereka. Tapi sisi baik, sisi untungnya adalah mereka mengirim rezeki. Jadi orang Makkah tergantung dengan pasokan barang-barang yang dibawa oleh yang melaksanakan ibadah haji. Maka ketika turun ayat itu ada kekhawatiran sangsara cenah ke urang mulai ngirim barang, mulai ngirim sumber kehidupan pada orang Mekah dicukup untuk itu. Satu kali musim haji cukup untuk 1 tahun. Usaha musim haji bungkul. Tapi cukup untuk membiayai hidup sampai tahun musim haji ke depan. Itu sebabnya mereka khawatir, banyak orang khawatir. Kalau Islam melarang kaum musyrikin masuk kota Makkah, berarti kita kehilangan sumber devisa kalau sekarang. Tapi Allah Subhanahu wa taala langsung memberi jaminan wa in hibtum ailatan fasaufa yugnikumullahu min fadlihi. Kalau kalian takut kepapaan, takut kesengsaraan, maka Allah akan mengayakan kalian min fadlihi, dari keutamaannya yang dalam ayat ini. Tabtaguna ardul hayati dunya fa indallahi maghanimu kasiratun. Di Allah rezeki mah, di Allah harta mah jangan takut. Allah sekaligus menjamin bahwa mereka tidak akan sengsara, walaupun yang ibadah haji terbatas hanya kaum muslimin saja. Betul ibu iman sekalian, tidak pernah Mekah kekurangan rezeki, walaupun semenjak tahun ke-8 Hijriah yang beribadah haji hanya kaum muslimin saja, orang-orang musyrik tidak boleh masuk ke
Mekah ke tanah haram. Sampai sekarang terbukti janji Allah bahwa tidak usah mengkhawatirkan hukum Allah. Biasanya khawatir kenapa? Karena pertimbangan tadi ya, pertimbangan ekonomi, pertimbangan bisnis. Lamun terbatas kaum mukminin wungkul, kebayangna bakal turun pendapatan, tapi dikersakan ku Allah ternyata tidak. Mereka tidak pernah sengsara, tidak pernah melarat, tidak pernah kekurangan harta, walaupun Mekah sampai sekarang tidak ada produksi apa-apa di Mekah, cuma menerima saya dan melayani, cuma itu yang terjadi di Mekah. Barangkali sekitar Taif baru ada kebun. Mekah sendiri semuanya kiriman pasokan dari luar. Itulah janji Allah yang menjamin bahwa semua yang ditentukan Allah itu baik. Allah tidak akan mensengsarakan, walaupun pada dasar pada awalnya seringkali orang khawatir dengan hukum Allah. Padahal laksanakan saja, nanti Allah menjamin. Barangkali iwat iman sadaya dugi kayaknya begitu. Mun nguping ayat hukum non kabayang beban. Lamun ulah nu haram, nu subat ulah halal we wungkul, cukup moal kan gitu. Lamun hidup tinu halal wungkul, cukup moal. Karena itu banyak orang-orang yang menolak atau mengingkari. Nah, haram halal. Haram gak hese sana. Kan gitu. Haram gak senara rese. Kudu apik taliti ulah nasubah. Nu haram gak hese. Iwat iman sadaya wata bayanu itu seperti itu. Hati-hatilah. Telitilah. Berpikir ulang ketika mendapatkan perintah Allah Subhanahu wa taala, kemudian memilih tindakan yang tepat sesuai dengan undang-undang Allah. Kenapa? Karena Allah tidak seperti yang kita bayangkan. Kagamana Allah tukang minta, padahal tukang merek. Kebayangnya agama tukang minta. Tinggal anunya nak maaf deh Pak. Ketakutan. Seperti itu ketika ada gerakan-gerakan sosial, ketakutan kan seperti itu. Padahal Allah menyediakan rezeki yang banyak. Di samping Allah fa indallahi maghanimu kasiratun. Itu jaminan Allah Subhanahu wa taala, yang ada pada Allah lebih banyak daripada kebutuhan kalian. Jadi jangan takut hukum Allah. Biasanya pertimbangan kekhawatiran itu lantaran mengurangi kehidupan kita dalam masalah keduniaan. Maka orang teraskan, maka yang disay. La'ala dzalika, dan semoga hal itu yang barusan dibahas, yamassu qulubaman biyadihimul amr, menyentuh pada hati yang di tangannya itu urusan tersebut atau misalnya perkara tersebut. Fal yatafitu ilallah, maka dia itu bisa melihat kepada Allah atau kembali lagi kepada Allah. Wa ba'da dzalika, dan setelah hal itu, yaqulul haq, maka Allah Subhanahu wa taala berfirman, kadzalika kuntum min qabli famanallahu 'alaikum fatabayyanu innallaha kana bima ta'maluna khabira. Dan seperti itulah keadaan kamu sebelumnya. Famanallah, maka Allah Subhanahu wa taala mengkaruniakan kamu atau memberikan kamu anugerah. Fatabayyanu, maka bertabayunlah. Innallaha, sesungguhnya Allah, kana bima ta'maluna khabira, terhadap apa yang kamu lakukan itu maha teliti atau mengetahui. Nah, wa fi hada, dan dalam hal ini, da'watun, itu ada ajakan, li anna yamuro, bahwasanya apa yang telah lewat, man nazala, yang diturunkan, fihimul Quran, pada mereka itu Al-Quran, yaitu maksudnya adalah orang-orang Arab atau orang-orang Mekah, bitarihihim al-qarib, dengan
sejarah mereka yang dekat atau kejadian yang tidak terlalu lama dengan mereka terjadi. Wa yastarji'u, dan akan kembali madihim pada masa lalu. Falimada yathamul muslim al-akhahu alladhi yalqas salam, maka kenapa orang-orang muslim itu mencurigai sahabatnya atau saudaranya alladhi yalqas salam, yang mengucapkan salam, bi annahu mazalan kafiron, karena sesungguhnya dia itu senantiasa kafir. Nah, wala yufakiru, dan tidak berfikir annalladzi alqa ilaihi salam, bahwa orang yang mengucapkan padanya salam itu huwa insanun, dia adalah seseorang, yasturu islamahu, yang menyembunyikan keislamannya, baina ahlihi, di antara keluarganya, li'annahum kufarun, karena keluarganya itu kafir. Wa kanal muslimu, dan keadaan orang-orang muslim itu yamuru bihadhil halah, telah melewati keadaan ini, inda bidayatil Islam, ketika awal mula datangnya Islam. Kanal muslim, keadaan muslim itu yasturu islamahu, menyembunyikan keislamannya an ahlihi, dari keluarganya, alladzina kanu kafirin, yang keluarganya itu keadaannya itu kafir. Wa kanal muslimuna, dan keadaan orang-orang muslim itu al awailu, yang masuk ke Islamnya itu di awal-awal Islam, kilatan mustadilatan, itu jumlahnya sedikit dan juga terendahkan. Tadaru imaniha, mereka itu membawa keimanannya. Fahal salatallahu alaihim ahadan yajtari'u ala tabtasil ala nawaya, dan apakah Allah Subhanahu wa taala memberi kuasa atas mereka seseorang yang berlindung atau misalnya bertindak dan tidak melihat apa yang ada dalam niat mereka atau dalam hati-hati mereka. Idan, oleh karena itu, pamislama, maka perumpamannya itu hadasa, itu terjadi lakum, itu terjadi pada kamu, pada mereka, pada kamu. Qadaruhu, dan harusnya hal tersebut itu dijadikan standar atau dijadikan ukuran li ikhwanikum, bagi saudara-saudara kamu. Kadzalika kuntum min qabli famanallahu alaikum, dan seperti itulah keadaan kamu sebelumnya, dan Allah Subhanahu wa taala memberikan kamu anugerah atau kurnia. Wal haqu, dan Allah Subhanahu wa taala yamunnu alaihim, yaitu memberi kurnia kepada mereka, bi annahum, karena sesungguhnya mereka itu soru, itu menjadi ahla rif'ah, pemilik kemuliaan, bi kalimatil Islam, dengan kalimah Islam. Wasorol muslim, dan menjadi muslim, minhum, di antara mereka itu, yamshi ajil janibi, yang berjalan di samping kekuatan, wala yajri'u wahidun, dan tidak salah seorang di antara mereka an yujaha ilaihi ayyusai'in, yang menghadap kepada mereka sesuatu pun. Wayati, dan Allah Subhanahu wa taala, wayati subhanahu, dan Allah Subhanahu wa taala datang huna kepada kita bi kalimah, dengan kalimah, fatabayyanu, maka bertabayunlah, marotan ukhra, dalam beberapa kali, ba'da an qalaha, setelah firmannya itu, fi sodril ayah, di tengah ayat, wa kana maksudan biha, dan adapun tujuannya itu adalah Allah yaqtulul muslim insanan alqassalam, janganlah membunuh seorang muslim, seseorang yang mengucapkan salam, limujarodin, dengan maksud anal muslima, sesungguhnya muslim itu yufakiru, berfikir, fil mas'alatil iktisadiyah, pada masalah
terkait dengan mendapatkan keuntungan. Huwadha, maka inilah yu'idu subhanahu kalimah at-tabayanu. Inilah mengapa Allah Subhanahu wa taala mengulang kalimat tabayanu. Laqad ja'at awala katamhidil lil haysiyah. Dan sungguh telah datang di awal itu katamhidil lil haysiyah terkait dengan penyerupaan kondisi. Wahya qauluhu, maka firman-Nya itu tabtaguna aradul hayatid dunya, mengharap balasan dunia, wa ta'ti hahuna, maka kita di sini mendapatkan natijah, hasil atau misalnya kesimpulan lil haysiyah. Dalam kondisi tersebut fatabayyanu innallaha kana bima ta'maluna khabira, maka bertabayunlah sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala mengetahui apa yang kamu lakukan. Jadi orang-orang, ada salah satu kejadian yang dimana mereka itu membunuh orang-orang yang memberi salam kepada orang-orang muslim, tetapi sesungguhnya mereka itu ingin mengambil keuntungan dari terbunuhnya si orang tersebut. Nah, wa subhanahu, dan Allah Subhanahu wa taala hina yasra'u, ketika bersyariat atau membuat syariat, la yusri'u an kholain. Allah Subhanahu wa taala tidak membuat syariat itu an kholain, tanpa tujuan. Lakinahu, akan tetapi dia itu khabirun, yang maha mengetahui, bikulli, terhadap apa? Terhadap setiap ma yaslahu an-nafsil insaniyah, nafsul insaniyatu, terhadap semua yang menghasilkan pada diri manusia. Wala ya'taqidanna, maka kita itu jangan beranggapan ahadan, seseorang dari kita pun, annahu, bahwasanya Allah Subhanahu wa taala itu khalaqna, menciptakan kita, tsumma hadana ilal iman, kemudian memberikan kita petunjuk kepada keimanan, liyahdulana, untuk merendahkan kita, fi nidomil hayah, dalam aturan kehidupan. Nah, bal, akan tetapi khalaqna, Allah Subhanahu wa taala menciptakan kita, wa a'ta'nal minhaj, dan memberikan kita minhaj atau misalnya aturan-aturan hidup, linakuna namudajan, untuk menjadikan kita itu model atau contoh, waliyaron nasa jami'an, dan agar semua manusia itu melihat, annalladzi, bahwasanya orang yang yahya fi rihabil minhaj, yang melaksanakan segala aturan Allah, tudinu lahud dunya, itu dunia ditundukkan baginya. Ayat sarajengna, kadzalika kuntum min qablu famannallahu alaikum fattabayyanu. Seperti itu keayaan aranjeun samemehna, maka Allah mapadenan kurnia ka aranjeun prak sing ati-ati. Eta fatabayyanu teh kecap dua kali, mage di awal idza darabtum fi sabilillah fatabayyanu, upami aranjeun ini jihad di jalan Allah, fatabayyanu, hati-hati. Wala takunu liman alqa alaikumussalam lasta mu'minan. Umat anjeun ulah nyaritakeun jalmi anu ngucapkeun salam maneh lain iman, lain mukmin. Lantaran naon? Tadi teh ya lantaran ngarep harta maranihanana. Ieu teh iman sadaya kecap tadi ningakeun baheula anjeun oge dina kaayaan sapertos kitu. Maksudna naon? Sur Asarawi, upami aya jalmi anu ngucapkeun salam padahal manehna memehna musyrik, entong cenderung pikeun meunteun eta jalmi nutupan kakafiran ku ucapan keislaman. Tidak boleh. Hargailah ucapan salamnya itu.
naon margina bayangkeun cenah lamun dibalikeun kacurigaan atanapi sangkaan teh eta jami keur nyumputkeun kaislaman teu nadalkeun kaislaman tapi nyumputkeun kaislaman tiga baheula cenah aranjeun di Mekah sate acan putih Mekah seueur jami-jami nu sabenerna mah Islam tapi teu wani ngadakeun kaislaman jadi gambar kakafiran kamusyrikan tapi sebenarnya maranana muslim nyumputkeun kaislamanana ayeuna tarajo jami ngucapkeun salam naon nu kada diragukan teh ulah nuding manehna nyumputkeun kakafiran dina ucapan kaislaman jangan balikeun boa-boa manehna teh keur nyumputkeun kaislaman sate acana teu ngucapkeun salam wujudna gambaranna kakafiran kamusyrikan boa-boa gitu keur nyumputkeun kaislaman dina wujud kakafiran balikeun cenah da maneh ge barato kitu ulah nyangka anu ngucapkeun salam nyumputkeun kakafiran dina ucapan balikeun maranehna ngagambarkeun kakafiran tapi keur nyumputkeun kaislaman da maranehna baheula dina kaayaan sapertos kitu arahnya ge pan kitu mun nganggo akal sehat mah mun aya nu ngucapkeun salam entong curiga manehna keur nyumputkeun kakufuran itu teh gambarkeun memang ngucapkeun salam teh sabenerna lain kafir tapi keur nyumputkeun kaislaman tepang ngucapkeun kaislaman nu hakikatna nu saleresna memehna lain can Islam tapi keur nyumputkeun kaislaman dina wujud gambaran kakafiran itu peringatan di Allah Subhanahu wa taala sing apik taliti ulah salah menteun ulah salah memponis entong nyangka jalma nyumputkeun kakufuran dina kaislaman boa-boa sabalikna keur ngumpulkeun kaislaman sanajan dina gambaran kamusyrikan buktina basa pangih ngucapkeun salam lain ngadadak memehna geges Islam ngan disumputkeun lantaran hirup di kelompok lingkungan jami-jami kafir fatabayanu di dieu maksudna sapertos kitu fatabayanu awal naon hati-hati ulah nyumputkeun maksud hayang nyokot harta dina wujud nganggap eta jami henteu mukmin hati-hati ulah nyumputkeun niat di pajunan Allah Subhanahu wa taala lantaran Allah kalian tang uningan karena geus hate aranjeun teu kagungan hak pikeun menteun hate batur tapi dengekeun omonganana bener nyumputkeun kaislaman enggak kakufuran di dalapan kaislaman sanes sabalikna memehna ge geus Islam ngan teu wani ngadakeun kaislaman dan kemudian bertemu mengucapkan salam jadi paradigma cara berpikir narobah gitu Allah tabayanu teh eta sing apik taliti menilai orang lain hargai ucapanana tong curiga keur nyumputkeun kakufuran buah-buah sebalikna samemehna ge manehna geus muslim ngan ka muslimanana disumulkeun jiga maraneh baheula saperti kitu piwulang Allah Subhanahu wa taala ka para sahabat dina zaman eta tapi batu iman sadaya eta lalakon teh bakal berulang gangguan pikiran tina kepentingan kalunyaan di setiap zaman deunya kan seperti itu dari zaman ke zaman tantangan kita adalah seperti itu eta marina Ustaz Abdul Rahman mah kapungkur batu iman sadaya sohor kan dina risalah disebat kami mengajar Anda ke pasar Anda ke pasar kami mengajar anjar mah sasauran guru mah tong mikiran duit jam berapa nah gitu guru mah tong milu-milu mikiran duit sabab ieu iman sadaya mun kepikiran geus campur jeung eta nah didinya biasana celah-celah robahna
pandangan robahna jejehan mata bilang patabayanu sing apik sing jernih naon margina lamun geus terlibat kana kadunyaan kadang-kadang tadi teh nu katingal ku urang sadaya ayeuna ieu teh iman sadaya para mubalik, para ustaz terlibat dengan bisnis-bisnis teh ada sisi negatif. Nah, tadi gambarkan aya Ustaz Sohor pan dipanggil ku KPK perkawis kuota haji bari cenah mulangkeun duit paling mata kitu oge meureunna ada hal yang memberatkan melanggar hukum sanaos pokok anu ngalanggar hukumna nya urang teh da uning organisasi Islam pang ageng saalam dunya anggotana pang lobana saalam dunya organisasi lain di Indonesia saalam dunya pang lobana organisasi Islam anggota eta ieu iman naon nu ngagangguna ketika terlibat dalam bisnis terlibat dalam iktisadiyah di urang seperti itu. Kenapa pendidikan menurun kualitas lantaran istilahnya industrialisasi pendidikan salarasna mah membisniskan itu. Baik orang negara Arab teh satuju nalika ibadah umroh haji disebut wisata religi cenah teh satujueun dari wisata religi gitu. Ibadah orang Mekah teh ideueun pemerintah Saudi nganggo istilah wisata religi. Naon margina ge pan biro perjalanan travel. Jadi beralih seperti itu. Itu yang merusak pikiran senang pandangan. Nah, fatabayanu berlaku kanggo para sahabat, berlaku kanggo orang hati-hatilah kenapa biasana motif bisnis, motif ekonomi, motif keuntungan, motif arod terus ngaganggu pikiran orang sadaya sanos niat hade ge aya geus pagi gisik jeung eta mah bertadi teh ya ustad anu apik dina pidat dina khutbahna kemudian pahamna oge kalintang pisan apik na langkung apik batan urang sanesna mah saya paham-paham anu langkung ekstrim di batan urang tapi ketika nguruskeun travel jadi gitu bageula mapan bapak-bapak ungah balewatangan teh wirangnya ka pengadilan teh wirang kamu ka KPK mah kumaha pisan ungah balewatangan naik segoro goreng dipanggil KPK ngomong tapi nya itu kenyataan nu geus kalau fatabayanu ini sadar zaman itu kapungkur guru masih nata matirkan duit urus kanu sejen sebenarnya mana gitu sapengkur walaupun tangkos eta kebijakan kayak aya naon aya asang tukangna biasa berubah tapi kebijakan sabarahman kapungkur gitu guru mengajar wes pamali pikiran duit kadienakeun para ustadz, para ulama terlibat dengan bisnis di urang sebetulnya wisata religi orang Arab itu satuju non margina robah kan jadi travel mah ada ge bisnis Ibadah iman sadaya sering karas orang sadaya si Asrowi menekankan halal anu saratna ngajawab masalah nu aya dina kahirupan urang sadaya da anjeunna hirup dina zaman yang sama di negara nu sami anjeunna di Mesir urang di Indonesia zamanna sami ayeuna sanes pupus tapi dina zaman yang sama jadi seueur fenomena anu sami sareng kahirupan sadi dinten urang sadaya dina hari ayeuna apik naon margina sabar ketika motif berubah maka terbukalah pelanggaran hukum kalabat mencurigai hukum mayunan hukum teh rada khawatir naon margina sabab dalam pikiran tadi teh keuntungan dan lain sebagainya. Mangga urang teraskeun kana bahasan salajengna. Mangga Ustaz diteraskeun. Innallaha kana bima ta'maluna khabira. Sesungguhnya Allah atas apa yang kamu lakukan itu maha teliti, maha mengetahui. Kana haqqu yaqulu, maka sesungguhnya
maka seakan-akan Allah Subhanahu wa taala berfirman, iyyaka, berhati-hatilah, antasturo, untuk menyembunyikan, bilubaqatika, dengan apa yang ada di hatimu, sayan, sedikit pun, watakhla'u alaihi, maka terlepas darinya, amron, urusan-urusan, ghairi hakiki, yang tidak hakiki. Li'anna ladzi tatlubu jazauhu, maka sesungguhnya yang akan menuntut balasannya itu huwa ar-raqib, yaitu yang sangat dekat, alaika, atasmu, wal hasib, dan sangat penuh dengan perhitungan. Wa ya'lamul masalah, dan mengetahui masalah, min awaliha, dari awalnya, ila akhiriha, sampai ke akhirnya. Faladi, maka bagi yang qatla insanan, membunuh manusia, alqailaihi salam, yang mengucapkan salam padanya, lam yuqatilahu, dan tidak membunuhnya, li'annahu lam yusallim, karena sesungguhnya dia itu muslim, walakin, akan tetapi, li'anna bainihima ihnan wa ba'doan, karena di antara merekanya itu ada dendam dan juga ada permusuhan. Wa alaihi, dan maka sepantasnya bagimu, an ya'rifa, untuk mengetahui, annallaha, bahwasanya Allah itu alimun, maha mengetahui, bima fi nufus, terkait dengan apa yang ada dalam lubuk hati. Wa yuridul haqqu, maka Allah Subhanahu wa taala menginginkan atau bermaksud, an yatasabata, untuk menetapkan al mu'mina, mukmin, min nafsihi, dari dirinya itu, hina yuwajihuha, ketika menghadapi, ila qatlin, kepada pembunuhan, ahadun, yang seseorang, yusaku fi islamihi, yang diragukan keislamannya, au fi imanihi, atau dalam keimanannya, wahasbuhu, dan cukuplah, min tayakuni, dari meyakini, an yabdahu sahibuhu bisalam, yang mendahului kepada sahabatnya itu dengan mengucapkan salam. Wa yudakirul haq, maka Allah Subhanahu wa taala itu memperingatkan, subhanahu, al mu'minin, orang-orang mukmin, bi annahum, karena sesungguhnya mereka itu, kanu, keadaan mereka, qabla dzalika, yastakhifuna minan nasi, keadaan mereka itu sebelumnya itu menyembunyikan dari manusia itu, bil iman, keimanannya, wa kanu mustatirina, dan mereka itu menyembunyikannya. Faida kuntum, maka jika keadaan kalian, ayuhal mu'minun, wahai orang-orang yang beriman, qad hadatsa lakum, dan telah terjadi di antara kamu, dalika, hal tersebut, fahtarimu, maka hormatilah, min ghairikum, dari selain kamu, an yahsula, untuk menyampaikan, minhu, darinya, dalik, hal tersebut, wasaku tamaman sikoti, maka kuatkanlah dan yakinkanlah pada diri atau misalnya pada hati-hati kalian, annallaha, bahwasanya Allah itu alimun khabirun, maha mengetahui dan juga maha teliti, la yajuju alaihi, dan tidak boleh baginya, subhanahu, wala yukhfi, dan tidak juga tersembunyi, alaihi, bagimu, an yadusa, untuk mendasari, ahadukum, di antara kamu itu, al-ihna, dendam, an-nafsiyah, kepada dendam kepada manusia, liyubariro, untuk mengesahkan atau untuk mengabsahkan, qatla insanin, membunuh manusia, al-muslim, yang muslim, kanat, yang keadaannya itu, bainahu wa baina dalikal muslim, adawah, yang diantara dia dan diantara hal tersebut itu muslim ada permusuhan. Nah, wabada antakalamal haq, maka Allah Subhanahu wa taala
ketika sudah membicarakan atau misalnya memfirmankan an kita lil mukminin terkait dengan perang orang-orang mukmin lil kafirin dengan orang-orang yang kafir, wa bada an takalama an tahrimi qatlin al mukmin, dan ketika Allah Subhanahu wa taala setelah memfirmankan terkait dengan haram membunuh orang-orang mukmin lil mukmin bagi orang-orang yang mukmin, hatta sehingga la yafqudul mukmin, maka sehingga orang-orang mukmin itu kehilangan kholiyah al-iman, kehormatan dalam iman, bal akan tetapi takunul hayah, dengan adanya kehidupan itu, kulli mumin, setiap mumin itu khairon, itu baik, lil harokatil imaniyah, bagi pergerakan imaniyah, pergerakan keimanan, fil di muka bumi ini. Lidzalika, oleh karena itu, alaina, maka semestinya bagi kita itu anuhafidho, untuk menjaga ala hayah, terkait dengan kehidupan, kulli fardin, setiap individu mukmin, orang yang mukmin, li'annahu, karena sesungguhnya orang-orang yang mukmin itu saya sa'iduna, akan membantu kita pi tisail harokah, dalam mengembangkan, dalam meluaskan al harokah imaniyah, pergerakan keimanan. Fa in hadatsa, dan apabila telah terjadi an qatalal mu'minan, dan jika telah terjadi pembunuhan terkait dengan seorang mukmin khotoan, yang tanpa disengaja, faqad baina subhanahu wa ta'ala al-hukma, faqad bayyana subhanahu wa ta'ala al-hukma, maka Allah Subhanahu wa ta'ala telah memberikan penjelasan kepada kita itu tentang hukumnya, fil ayati, dalam ayat ar-raqmu, fil ayati raqm, ayat isnen wa tis'in 92 min suratin nisa, dari surat an-nisa. Innallaha kana bima ta'maluna khabira. Saestuna Allah kana subri nu diamalkeun ku aranjeun, anjeunna maha taliti oge maha puninga. Iyaka antas turo bilubakotika sayan, ulah nyumputkeun anjeun naon baik nu aya dina diri jeung hati anjeun saeutik oge, naon marina lantaran Allah kalintang pisan kuningana, ulah nyumputkeun niat, ulah nyisipkeun kepentingan. Naon marina ibatu iman sadaya, sabab eta perkara bakal ngaganggu perjalanan hidup urang sadaya, cara berpikir urang sadaya, lantaran henteu bruk-brak ka Allah Subhanahu wa ta'ala. Ulah justru nyangka batur nyumputkeun kakufuran dina ucapan salam tadi teh. Ulah nuduh curiga batur nyumputkeun kakufuran dina ucapan salam, pada anjeun nyumputkeun niat memiliki harta dina tindakan diabsahkan dengan anggapan yang tajama ngucapkeun salam sakadar pikeun menghindar tina hukuman anjeun. Jadi saat nyumputkeun niat teh anjeun sebenarnya mah nyangka batur nyumputkeun ka Islam ka kufuran dina wajah keislaman, padahal anjeun sebenarnya mah anu nyumputkeun kabutuh kana harta dina tindakan untuk mengabsahkan tindakannya, tidak menghalalkan harta orang lain. Anjeun nyumputkeun niat eta margina dawuh Allah, innallaha kana bima ta'maluna khabir. Jangan coba-coba itu nyumputkeun niat goreng, nyumputkeun maksud sajen ka Allah Subhanahu wa taala, lantaran Allah kalintang pisan uninga tina sagri anu diamalkeun ku anjeun. Wala yufi alaihi, ulah nyumputkeun ka anjeunna an yadussa ahadukumul ihna nafsiyah, nyumputkeun nyisipkeun
salah seorang cara ranjeun kadengkian niat buruk permusuhan liyubariro qatla insani muslimin pikeun mengabsahkan anjeun maihan seorang muslim kanat bainahu wa inadzalika muslimun adawatun padahal sebenarnya antara anjeun jeung manehna sejak awal parantos aya permusuhan pan kitu lalakon pengker teh curiga teu percaya karena salam batur ngucapkeun salam teh mah hayang salamet we nyuding batur nyomputkeun ka kufur ajeuna ucapan ka Islam teh manehna nyomputkeun ingin memiliki hartanya diabsahkan dengan anggapan eta jami lasta mu'minan maneh teh iman dipaehan we padahal mengucapkan salam dengan tuduhan manehna nyumputkeun ka kufuran dina ucapan kaislaman padahal manehna sebenarnya nu nyumputkeun pangabutuh jeung keperluan dina wajah itu tindakan-tindakan anu mengatasnamakan Islam tabayun kawit asana mah klarifikasi hakikat asana mah tabayanu teh berarti klarifikasi dengan diri sendiri hakikat nama hati-hatilah pada tabayanu hati asana tabayun klarifikasi arti saleres nama tapi di ayat ini berulang-ulang para ahli tafsir dihatoskeun berhati-hatilah tabayunlah dengan diri sendiri sing bruk-brak jeung diri sorangan gitu sing bruk-brak jeung diri sorangan jangan menuding orang lain nyumputkeun sesuatu pada maneh sorangan nyumputkeun niat goreng anjeun kacintakan adunya disumputkeun dina tindakan anu nganggo simut itu undang-undang Allah Subhanahu wa taala wa bada takalamal haqqu an qitalil mu'minin lil kafirin sabada dina ayat ieu Allah memperbincangkan tentang peperangan antara mukmin dan kafir wa bada an takalama an tahrimi qatil mu'mini lil mu'min oke nerangkeun haramna seorang mukmin membunuh mukmin dengan alasan apapun hatta layab kudal mu'minuna kholiyatal iman supaya tidak hilang antara iman orang iman dengan orang beriman kholiyatal iman amistis nyambungna keimanan kasih sayang mukmin dengan mukmin itu bakal rusak upami tadi kagungan kepentingan kaduniaan megatkeun kasih sayang batakunu hayatakul mu'minin khairan lil harakatil imaniyah fil ardi kudu yakin dan kehidupan seorang mukmin itu sangat baik untuk pergerakan keimanan di muka bumi ini maut nah hiji muslim mahal itu teh itu tanaga eta nu mukmin bakal jadi pandorong gerakan keimanan mahalna jiwa seorang mukmin. Fa in hadatsa an qatala mu'minan khotoan mun teh maka kajadian mukmin ngabunuh mukmin ngan hiji kemungkinan lantaran salah, lantaran kaliru ulah ngahaja. Jadi dina pikiran dia ulah aya mun teh maka kajadian lantaran khotoan, lantaran kesalahan, lantaran kekeliruan. Jangan tidak boleh ulah aya niat maihan mukmin ngolebatin dipikeun ge ulah. Mun teh mah kajadian lantaran kekeliruan, lantaran kesalahan, lantaran kelemahan. Salah pandang, salah menteun, lain lantaran ngahaja, tidak boleh sama sekali. Faqad bayana subhanahu wa ta'ala Allah terus nerangkeun ayatna dina surat ayat 82 surat An-Nisa. Kitu ibati iman sadaya sebagai panutup dina surat An-Nisa 84. Sing apik taliti dalam bertindak ulah mengabzahkan tindakan
dengan dalih-dalih nyumputkeun kepentingan terutama menyebabkan hilangnya kecerdikan, hilangnya keapikan lantaran ardon hayati dunya, harta kepentingan keduniaan eta nusak ngotoran hubungan antar muslim sareng muslim, oge ngotoran cara berpikir, kejernihan berpikir urang sadaya. Sakitu nu kahaturkeun insyaallah setiap langkah ngangkat derajat, setiap langkah ngahapus dosa, langkung ageun tantangan, langkung ageun pahalana. Namun alhamdulillah sanaon dina cuaca anu kirang bersahabat, bapak-bapak para pemuda tiasa hadir dina dangat ieu ge mudah-mudahan saterasna urang sadaya tiasa bertahan pikeun ngalajengkeun ieu program. Terutama simpeuring ngaharap ka para pemuda tingkatkeun semangat sareng upaya nah margina ibad iman sadaya dalam minggu-minggu ini wargi-wargi urang sadaya ya sebar urang ngantunkeun mudah-mudahan jantan peringatan kanggo urang sadaya suatu saat urang sadaya bakal dipanggil ku Allah Subhanahu wa taala. Kadah nyiapkeun diri pikeun mayunan suasana sareng peristiwa eta nu tiasa dihindarkan. Hidup itu relatif, mati itu positif. Di waktu iman sadaya kanggo para pemuda lajengkeun ieu perjalanan kanggo kapayun kuningkatkeun semangat sareng ikhtiar. Tangtos tindakan pertama nyeri ngariung ame tiasa neraskeun. Bagaimana mungkin tiasa nuluykeun lamun teu nyeri ngariung dina awalna eta margina ibad iman sadaya simpeuring ngarintang ngaharepna para pemuda sobadas ngagedurkeun semangat pikeun ngaharepkeun ya program anu kalintang pisan utamina tempa dipengker sakajanten cita-cita janten gambaran serang niat kaya kajabi orang kemparium kanggo ngalajenkeun amanat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sakitu nu kahaturkeun atur nuhun insyaallah sadaya para pengorbanan sapertos perang di jalan Allah dawuh Rasulullah oge digambarkeun ku anjeunna idza ja'al mautu li thalibil ilmi bahwa fisabilillah mun teh mah ditakdirkeun dipunut nyawa nuju mengamalkeun sapertos ieu eta teh fisabilillah insyaallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.